A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Amma ba'du. Surat Ali Imran ayat ke-20. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innad dina 'indallahil Islam. Eta mah insyaallah ieu ayat sadayana tos katalar. Harusnya kacida teuing eta katalar ayat ieu mah. Ya, insyaallah tos katalar. Innad dina 'indallahil Islam. Inna dina sesungguhnya agama. Apa itu din? Apa itu agama? Naon ari agama? Nah gitunya. Apa definisinya ad-din? Di dalam kitab Syarah Safinah Kasifatus Sajak dijelaskan tentang makna din. Di dalam Safinah ada ucapan wabihi nasta'inu ala umurid dunya wad din. Apa itu din? Ad-din yutlaqud din lughah ala ma'anin katsirah. Diucapkan lafaz din secara bahasa ala ma'anin katsira, mengandung makna yang banyak. Minha at-ta'ah. Ad-din bisa dimaknai dengan ketaatan. Wal ibadah. Ad-din bisa dimaknai dengan makna ibadah. Wal jaza'u bisa dimaknai dengan makna balasan. Wal hisabu bisa dimaknai dengan makna hisaban. Itu secara bahasa. Wa syar'an, dan menurut syara', menurut aturan syariat, din itu adalah ma syara'ahu Allahu ala lisani nabi minal ahkam. Ma adalah sesuatu, syara'ahu yang telah menyariatkan kepada itu sesuatu, siapa Allah ala lisani nabihi, melalui lisan nabinya Allah, minal ahkami, yakni nyatana, yaitu hukum-hukum Allah. Jadi aturan-aturan Allah itu namanya agama. Ma syara'ahu Allah ala lisani nabiyhi minal ahkami. Perkara yang disyariatkan oleh Allah melalui lisan nabinya, yaitu hukum-hukum Allah. Jadi kita ini ya hidup di dunia ini ada aturan. Ada aturan. Sepak bola saja ya ada aturan. Rek aya piala eta sepak bola lamun teu make aturan moal. Aya soteh piala mun sepak bola na make aturan. Apalagi kita hidup di pialanya surga. Pialanya surga sudah disiapkan oleh Allah, kenikmatan surga. Untuk siapa? Untuk orang yang lulus di dunianya menjadi orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang ikut mengikuti aturan Allah. Hidup kita ini sudah diatur oleh Allah, tinggal kita ya mengikuti, taat kepada aturan Allah. Segala sesuatu, makannya sudah diatur, tidurnya sudah diatur, usahanya diatur, ibadahnya, semua segala sesuatu sudah ada aturannya, hukumnya ya. Ada yang wajib, ada yang sunat, ada yang haram, ada yang makruh, ada yang mubah.
Jadi segala sesuatu yang kita lakukan itu tidak lepas dari hukum 5. Yang kita lihat kadang-kadang wajib, yang kita lihat kadang-kadang haram. Bagaimana situasi kondisinya. Yang kita ucapkan kadang-kadang wajib, kadang-kadang haram, kadang-kadang sunat, kadang-kadang makruh, kadang-kadang mubah. Tidak lepas dari hukum yang 5. Nah, kita harus tahu apakah yang kita diucapkan oleh kita ini haram atau halal atau wajib, gitu. Harus tahu. Kalau nggak tahu nanti dikhawatirkan kita melakukan yang haram. Kadang-kadang kita nggak tahu bahwa ini pekerjaan haram, kita lakukan karena dasar tidak tahu. Maka harus tahu aturan Allah. Jadi ad-din ma syara'ahullah ala lisani nabi minal ahkam. Jadi kita orang muslim harus pakai hukum Islam dalam segala hal. Kita orang muslim, kita ini harus memakai hukum Islam. Kata Allah, wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul kafirun. Orang yang tidak melaksanakan hukum Allah, ya, tidak melaksanakan hukum Allah, kalau karena ingkar terhadap hukum Allah, faulaika humul kafirun, merekalah orang-orang kafir. Orang nggak mau dia pakai hukum Allah. Kenapa? Apa hukum Allah merugikan? Andai kata ada orang dia menghina hukum Allah, ya, aturan Allah dia hina, tidak melaksanakan hukum Allahnya karena tidak percaya terhadap hukum Allah atau karena menghina hukum Allah, orang tersebut faulaika humul kafirun, otomatis menjadi orang kafir, keluar dari agama Islam. Ketika orang dia tidak mau melaksanakan hukum Allah karena dasar ya tidak percaya atau tidak membenarkan kepada hukum Allah. Harus. Ada lagi orang yang tidak memakai hukum Allahnya karena dia itu memang ya bukan nggak percaya, karena malas saja, ya, maka turun derajatnya. Faulaika humul zalimun, orang zalim. Ada lagi orang fasik, orang yang tidak melaksanakan aturan-aturan Allah, ya. Jadi kita hidup harus mengikuti aturan Allah. Pasti benar aturan Allah itu, pasti beruntung, pasti bahagia jika orang melakukan aturan-aturan Allah. Hidupnya akan damai, hidupnya akan aman, hidupnya akan tentram ketika manusia muslimin melaksanakan aturan Allah. Segala hal ada aturan. Nah, kalau ingkar terhadap aturan Allah, bisa terjadi hukumnya kufur, menjadi orang kafir, lepas dari Islamnya. Orang tidak percaya atau menghina hukum Allah. Tapi kalau dia tidak melaksanakan hukum Allahnya bukan karena menghina, bukan karena tidak percaya, karena malas saja, nah itu termasuk orang dolim, termasuk orang fasik, tidak masuk ke dalam derajat kekufuran. Jadi laksanakan aturan-aturan berpakaian ada aturannya, berbicara ada aturannya, segala hal sesuatu semua sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita nggak tahu, tanyakan kepada yang tahu, jangan dia. Tanyakan, fas'alu ahlad dzikri, tanyakan kepada orang yang mengerti tentang hukum-hukum Allah. Ketika ada hukum kita, aturan manusia berbenturan dengan aturan Allah, maka yang harus didahulukan aturan Allah. Nggak boleh kita mengambil aturan manusia yang berbenturan dengan aturan Allah. Cek aturan Allah menang, cek jelema teu menang, menang we cokotna. Cek aturan Allah. Cek aturan jelema ieu mah haram atawa ieu teh menang, cek aturan Allah haram, can aturan Allah. Kartos lain urang kudu nuturkeun aturan jelema anu berbenturan jeung aturan Allah. Sabalikna urang kedah mayunkeun, kedah nyekel pageuh kana aturan Allah,
sok sanajan eta Allah teh teu akur jeung aturan jelema kartos sing pageuh ye sararea geus ngaraji masih keneh teu ngagugukan aturan Allah kade kumaha ceuk Allah ceuk aturan Allah nya urang komo geus ngaraji nya nu ngaji mah komo kudu benar-benar leuwih-leuwih nyekel pageuh kana aturan Allah sok sanajan ceuk jelema ceuk sa alam dunia meunang aya ceuk hukum Allah haram tinggalkeun sok sanajan ceuk sakabeh jelema teh haram aya ceuk Allah meunang laksanakeun teu sawios kitu kados aturan teh aya aturan Allah aya aturan jelema meunang jelema aturan meunang nu bodoh kira-kira da kumaha tah nu ngatur teh nu bodoh nu teu nyaho beres mah kira-kira na wah beres eta ayeuna urang ngasupkeun mobil mogok ka bengkel montirna teh teu apalna naon kira-kira na eta mobil mogok teh tamih ruksak atawa bakal hirup wah hancur dah kusabab bodoh hakikatna jelema teh innahu kana zaluman jahula jelema mah bodoh hakikatna mah nu maha uning mah saha Allah urang ngasupkeun mobil mogok ka bengkel waduh bengkelna montir asli ieu mah ngarti segala Pak hirup moal hirup bener moal bener kitu deui urang dina aturan hirup tuturkeun aturan Allah kumaha ceuk Allah hirup teh kumaha ceuk aturan Allah ceuk Allah teh haram tinggalkeun jauhan tong dipigawe sok sanajan ceuk sakabeh manusia aneh kata meunang kartos jadi aturan Allah nu kedah dipakapayunkeun ayeuna dak ieu mah paranti kaduhun teu naon sok urang laksanakeun adat istiadat asa nu teu bertentangan jeung syariat silakan aturan Allah nya umpama ya adat istiadat paranti karuhun sok didamel kieu aturan ieu teh akur teu jeung syariat agama Allah lamun akur teh teu sawios tapi nalika bertentangan nya ulah payunkeun aturan kartos sadayana kitu nya itu ulah urang nya keukeuf peuteukeuh ieu mah da paranti ieu mah paranti karuhun baik teh nyaleweng tina aturan Allah tah ulah nya ulah jadi nu kedah dikapayunkeun aturan Allah aya nu gaduh sawarga teh saha nu gaduh neraka saha kitu nya lamun urang ngagugukeun aturan Allah dikasawargakeun teu ngagugu neraka geus disiapkeun ku Allah naudzubillah min dzalik gitu alhamdulillah di negara urang seueur aturan-aturan negara anu akur jeung aturan Allah seueur alhamdulillah gitu nu teu akurnya ya ulah dipigawe ulah dilakonan nu teu akurna mah ieu mah nu akurna laksanakeun ku urang hartos di mana-mana ya aturanna jelema teh saha wae eta mah jika ada aturan manusia siapa saja yang bertentangan dengan syariat agama Allah maka harus ditinggalkan itu aturan manusia moal bener moal bener da bodoh atuh teu apal kaharepna rek kumaha nyieun aturan jeung nu aturan teh jelema bodoh teu apal kaharepna kumaha teu apal sedengkeun aturan Allah mah Allah nu maha uninga nu nyieun jelema ge Allah nu nyieun otakna ge Allah nu nyieun hatena ge Allah sakabehna diuninga ku Gusti tos we aya mah tuturkeun aturan Allah ngarah hirup teh tentrem ngarah hirup teh berkah ngarah hirup teh aman sejahtera gitu amin ya rabbal alamin kada sadayana Allah berfirman inna dina sesungguhnya agama al-mardiyah yang diridhoi indallahi di sisi Allah huwa itu din al-islamu adalah Islam ini pegang sampai mati keyakinan kita agama yang benar hanya agama Islam geus titik deui teu meunang diugat-ugat deui tidak boleh digoyang-goyang lagi sudah titik agama yang benar hanyalah Islam titik berarti selain Islam teu benar gitu harus seperti itu keyakinan umat Islam kartos harus seperti itu keyakinan bab yakinnya mah patekadan keyakinan umat Islam harus meyakini bahwa agama yang diridhoi oleh Allah
hanya agama Islam. Eta cekel pageuh, teu meunang barobah, teu meunang mangmang. Bener teu Islam. Mangmang. Hati-hati, lamun mangmang teh berarti mangmang kana Quran. Di mana mangmang kana Quran teu jadi imana. Di mana mangmang kana Quran teu jadi imana, lepas imana, lain jelema iman. Kahartos. Jadi agama yang diridhoi oleh Allah, agama nu bener hanya agama selain Islam tidak benar, tidak diridhoi oleh Allah. Naon wae eta agamana, rek model naon wae, rek ngaran naon wae, ngaran agamana di mana lain agama Islam, lain nu dipikaridho ku Allah. Titik sakitu eta bab pate keadaan. Kahartos lain hartina urang kudu ngagogoreng lain dian agama Islam lain, ieu mah keur nyaritakeun pate keadaan keyakinan umat Islam. Kade umat Islam ulah ragu-ragu deui, kudu yakin ya 100% agama yang benar hanya agama Islam, selain Islam tidak benar gitu. Agama yang diridhoi oleh Allah hanyalah agama selain agama Islam tidak diridhoi oleh Allah, rek agama naon wae. Kardos itu menjadi keyakinan umat Islam. Tong ragu-ragu deui kardosnya. Nah itu. Umpama ada orang mengatakan agama semua benar, cek maneh we tah mah. Cek lima lain kitu. Kitu we. Hah? Di mana jelema nyarita agama sakabeh bener. Cek maneh aing mah teu kitu. Cek aing mah agama nu bener teh Islam hukum kitu. Eta kudu kitu tah keyakinan teh. Tong barobah. Tong MPSPR, tong lemah, yakin agama nu bener hanya agama agama nu dipikaridho hanya agama dipikaridho ku Gusti. Kahardos di mana urang nyekel pageuh agama nu dipikaridho ku Allah rek dikasawargakeun ka dituna. Sawarga. Kahardos. Kadenya ayeuna terjadi ayeuna teh aya sababaraha jelema nu nyaritakeun yen sakabeh agama bener cek maneh gitu eta mah. Lain bener cek Quran. Bener cek ngomongna tah mah gitu. Karos kade urang tong katipu. Tong katipu ku pemahaman ayeuna aliran ayeuna rupa-rupa. Eta aliran teu bararuguh teh nya. Lain adikana ahli sunnah wal jamaah eta mah nya. Jadi aliran ahli sunnah wal jamaah meyakini bahwa Islamlah agama Islam satu-satunya agama yang diridhoi oleh Allah. Selain agama Islam tidak diridhoi oleh Allah. Tah cekel pageuh ku urang. Kados. Cekel pageuh teu pika maotna urang, teu pika beakna renghap urang, nyekel pageuh yen agama Islam agama nu dipikaridho ku Allah. Salian agama Islam teu dipikaridho ku Allah. Kados sadaya. Mudah-mudahan Allah paparin kakiatan ka urang sadaya. Nikmat iman Islam sing dipageuhkeun dina hati urang sadaya. Sing kagembol ka akhirat, sing kacanda ka akhirat. Kalakuan urang dijanten kalakuan anu Islam. Akhlak urang akhlak anu Islam. Patekadan urang patekadan anu Islam. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilahil marji wal